Midang deui. Midang deui. Medar deui. Medar deui. Ngahanca deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan. Dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun. Tiga Lura, 101.5 FM, Radio Dahlia. Radio Dahlia, dina jejer carion. Si Koncleng. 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 Wilujeng, ngadangukeun. Dahlia kamari gurambi sareng aruman parantos adu hareupan. Urang lajengkeun si Koncleng wadal karenceng karya Bagus Respati. Gurambi jadi beak kasabaranana. Serog harita ngawangun pasangan. Muncerang sapasang panona semu hurung. Ditujukeun kaki aruman anu tetep surangah serenge. Teu siga anu rek tarung. Lamun memang Andika boga karep jeung gayang saperti kitu taya bayana aruman. Geura tarimakeun kanyataan bakal karanapan ku Andika dina waktu ayeuna. Ieu rasakeun ieu. Gurambi harita maju narajan. Sarajan ngan ukur ngagunakeun sapasang leungeun jeung sukuna. Tapi tangtu bae kangararan guru utama hiji paguron. Panarajangna ngandung geter tenaga lapisan anu geus tepi kana puncak elmuna. Ki Aruman oge waspada mangsa nying hareupan kana datangna panarajang lawan. Tetela ilmu bela diri Ki Aruman mampu ngimbangan kana daya panarajang lawan. Ngajadikeun Gurambi beki panasaran hatena. Ningali prawira ngajanteng nangtung merhatikeun anu keur tarung boga pikiran yen prawira keur balangah malah geus kabeunangan ku panarajang Gurambi sababaraha kali ngandung harti prawira geus tatu di jero dumasar kana eta tinimbangan Bulung Wiru mesat bedogna terus ngeteyep leumpang lalaunan di tukangan prawira trek serebet guriap keteyep keteyep sanggeusna rada deukeut Bulung Wiru ngacorelat luncat bari nyebetkeun bedogna ngarah kana punuk prawira. Yaaat muadeul siap prawira. Gurila siu kiu gilek bos. Sanajan baluk artina tarung ing hareupan Gurambi, anggota badana nyandang kanyeri tapi lain nganung harti ngurangan kana kawaspadaan dirina. Harita prawira mampu nyingkahan panarajang Bulung Wiru anu ngabokong ti tukang ngeunana. Tarung jadi lumangsung di dua tempat. Ki Aruman ijen jajaten ngalawan Gurambi dina ilmu silat tataran anu luhur. Sedangkan prawira adu hareupan ngalawan Bulung Wiru. Ba
masing-masing anu tarung pada ngeterukan ajen Wawasena sangkan ayah di pihak anu unggul. Tematak aneh upama jurus-jurus anu digunakan ku anu keur ijen kawilang jurus-jurus pilihan jeung jurus simpenan. Lumangsungna tarung antara Ki Aruman jeung Ki Gurambi tepi kana tarung pungkasanana. Anu masing-masing metakeun kakuatan tenaga lapisan sapinuhna. Bantrokan kakuatan ngaliwatan sapasang leungeun masing-masing anu pada dieusi ku geter tenaga lapisan geus teu bisa disingkahan deui. Kadenge sorat ulang anu ting garaduk diadu muwuh matak linuh jeung paur ngadengena jeung ningalina. Dua! Geduk geus, dua geduk geus. Geduk geduk geus. Jari jeung. Dalik deung. Jari jeung, dalik jeung. Duanana pada mundur ka tukang. Ngan Ki Gurambi anu harita ngaranyu kaget. Manehna mundur 4 lengkah sedengkeun Ki Aruman ngan ukur mundur 2 lengkah. Hiji tanda kakuatan tenaga lapisan Ki Aruman leuwih punjul batan tenaga lapisan anu kacangking ku dirina. Gurambi ngahegak ngatur napasna, neutup seukeut kanu jadi lawan. Iya dah. Teu sangga si Aruman jadi hebat kieu ilmu jeung kakuatanana. Kuat, kuat gitu. Kira-kira aing ngalawan si Aruman. Tapi kalau aku mau ge aing kudu bisa menang di ieu tarung. Ki Aruman nyerenge seuri bari terus carita. Ya, ya gue oge kumaha Gurambi. Dunya babujar geuy. Yeuhla mah kula anu eleh jeung teu bisa ngalawan. Ayeuna mah sabalikna. Kula anu kudu unggul dina ieu tarung. Unggul kudu unggul kala kumaha oge euy. Bontong wakabungah deuleu Aruman. Dewek tacan rumah saeleh jajaten deuleu. Urang teruskeun deui ieu tarung nepikeun ka aya nu rubuh ngalayang jiwa di ieu patempatan sia. Eta carita teh memang bakal jadi kanyataan Gurambi. Lain lain tumiba ka diri kula, tapi tangtuna oge bakal tumiba ka diri Andika. Gerajok, mangga cobian. Sikep jeung caritaan Ki Aruman bangun anu ngalelece ka dirina. Kugobe Gurambi jadi beki muncak amarahna. Harita ngagrode handaruan bari maju narajang. Jorela! Sukiu pu. Sapasang leungeun jeung suku Gurambi, lir upama jadi sababaraha pasang. Samberan angin panarajangna mubuh ting hareuk lebang baraha. Tapi Aruman memang geus sayaga diri dina ngimbanganna. Malah dina kasempetan anu hade, di luar dugaan jeung kamampuan Gurambi pikeun nyingkahanan. Gedoran keureup jeung tajongan suku Ki Aruman geuna kana dada jeung iga burung lawan. Dua, geduk sebelah, das, gerabak, das. Dari jeng, jari jeng. Gurambi mundur dari bayi ngadali jengkat tukang bari muringi senahan kanyari. Ya. Jeung dewek ge kumaha? Dunya mah bujeur Gurambi. Gura ayeuna mah aya kudu meunang dina ieu tarung. Kula kudu meunang pokoknya mah kudu daek giliran naon oge euy. Bener tuh. Bener tuh. Betul apa tidak? Bari jeung ngahegak ngatur napasna. Gurambi ngawangun deui pasangan. Kadenge sora anu ting traktak antara tulang jeung urat-urat dina leungeuna. Tanda Gurambi museurkeun kakuatan tenaga lapisan sapinuhna.
Tapi Ki Aruman gak bisa surti karena tindakan anu bakal dilakukan kulawan. Harita ngawangun pasangan dina jurus andalanana. Tarung gak setepi karena puncakna. Tapi akhirnya, Gurami kudu ngaku karena akaunggulan lawan. Runtuyan panarajang Ki Aruman gak bisa dibendung deui. Ngahujanan karena anggota badan Gurami. Ngajadikan Gurami ngajengkang katupang terus rubuh maring lemah. Dua! Jebrot! Das! Jebret! Jebret! Jedok! Jebret! Tuak-tuas! Cengkak! Gubut! Gurambi namru rubuh. Bareng jeung kajadian anu karanapan ku Gurambi, bulung wiru oge ngajengkang ka tukang rubuh paling lemah, teu mampu ngebendung runtuyan para rajang prawira. Tuak! Jebrot! Jebret! Tuas! Tuak! Buak! Buak! Jebrot! Jengkang, burung wiru rubuh tikar anu kadua kali pangsa ijen jajaten ngalawan prawira. Gurambi jeng burung wiru maksakan maneh tingkoneal hudang duanana jadi pada ngarti karena kayaan dirina. Yen upama diteruskan oge jelas mual mampu aya di pihak anu unggul. Ki Aruman ngareret ke lebah prawira, nyerenge seuri terus jarita. Hebat jalu, hebat. Udah kudu gitu, aduh hari budak ngora. Dakak arak jago ngora, anu bakal boga ngaran dia mangsa anu bakal dajang. Hebat, hebat jang, hebat, hebat, hebat. Ki Aruman ngecungkeun jempol ka tuhuna. Prawira manggut hormat ka Ki Aruman. Sedengkeun Gurambi jeung Bulung Wiru geus narangtung. Duanana terus mundur ka tukang. Gurambi nyarita ngandung ancaman. Montong waka atoh si Andika Aruman. Masih kene aya waktu anu sejen pikeun ngayakeun balitungan sia. Daguan waktu anu bakal datang sia. Gajelang, gajelang, las! Gurambi jeung Bulung Wiru saterusna tinggara jeung ngaluncatan ninggalkeun eta patempatan. Ki Aruman jeung prawira teu ngudag anu kabur, malah prawira terus leumpang nyamperkeun ka Ki Aruman. Ngahaturkeun nuhun kana pitulung ti salira, upama seug teu aya salira sumping mah duka kumaha nasib abdi teh panginten Ki. Geus kitu bae meureunan guduna jang. Ulah geus lumampah bari tepuku anu dituju yeuh teh. Ari tujuan anu dang domah aya. Aya yeuh ge nyada hayang panggih jeung awewe adu dipikajin da. Nyada pamajikanana si Gurambi da. Geus nyaho Gurambi meureunan ja. Aruman Ki Aruman kulage. Nuhun abdi sakali deui ngahaturkeun nuhun. Luka kumaha abdi ngabales kana kasayan ti salira Ki Aruman anu tos nyelametkeun jiwa abdi. Dunya mah mudar jang euy. Bahaya gula ayah anu nunungan waktu rek ditandasa ku guru nasi Gurambi anu ngaran Ki Gobong Dawuk. Nah, yinda gula nyalamat genujang. Ada kudu aneh, dunya mamuter. Yang lu yang prawira udah kaget tuh. Nah, jena beki-beki tuh ngomongkan dunya muter deh. Eta memang kau tikula. Syarta memang gitu kan nyata anana. Dunia teh muter. Memang leres Ki Aruman. Dalah sanajan abdi ogen tenyangka upama bakal ngaranapan kajantenan seperti kieu. Komo guru abdi mah dugikeun ka dijieun parepeh di pasir karenceng ku Ki Gobong Dawuk guru na Gurambi. Anu sok padahal barita aya dosa jeung kasalahan naon-naon. Memang bisa katinggali kaya anjang prawira oge tacan sehat bener seperti bihari. Ke iya darusna iya na duju anjang prawira jare kamanya.
Prawira ngahuleng sakedeng. Upama segmulang kapi lemburanana tak cantang tu kuat lumampah jauh. Kanyerina karasa deui. Sakitu oge masih keneh untung mangsa ijen jajaten ngalawan bulung wiru ayat di pihak anu unggul. Nusok padahal prawira tacan pulih bener kesehatanana. Hehehe, itu gerak-gerakan ngahulang. Itu kudu lila dilamik ya jangoy. Dunya mah muter eh. Meningkene milu ke tempat kula cicing. Sebab edak tatunya kudu diubaran jangoy. Kula diandapkan. Sebab bakal ngebahayakan karena keselamatan jiwa. Ayo rek milu ke tempat kula. Namun jadi ngariweuhkeun meureunan ka salira Ki Aruman upami abdi ngiring ka aki. Na bakal kudu ngomong gitu sagala rupa. Hayang jageur embung. Baheula kula aya anu ngubaran. Ayeuna kula kudu ngubaran Jang Prawira. Dunya mah muter. Nah gitu. Mohon mangga atuh upami sakan tenan moal ngarepotkeun mah. Geus kitu mah Prawira. Jeung Ki Aruman terus lumampah pada ninggalkeun eta patempatan pikeun nuju ka tempat cicingna Ki Aruman anu dukating di mana matuhna. Sanggeusna rada lila lumampah di hiji tempat anu sunyi jeung aryuh hudang daunan. Ki Aruman ngajakan leuleureuh heula ka Prawira. Bangun surti yen Prawira memang geus capek. Urang leuleureuh heula lah bari ngobrol jang euy. Tadi mah teu puguh ngobrolna teh. Mangga ngiringan Ki. Nya kurang rek dumanya. Ka Jang Prawira yo. Dina obrolan jeung Gurambi memeh darum. Si Gurambi make nyabit-nyabit ngaran Laswati. Awewe eta teh Jang. Saha eta teh Jang? Laswati teh wanoja putrana Ki Gurambi Ki. Pikeun abdi mah kahutangan ku eta wanoja teh. Sabab Laswati anu nulungan nyalametkeun diri abdi di pasir Karenceng. Upama hari tata aya Laswati mah abdi tos digebruskeun ka jurang we panginten ku anak-anak buahna Ki Gowong Dawu. Laswati. Anakna si Gurambi eta teh. Boboa jang euy. Nya boboa. Eta wanoja teh anakna Winanji. Upama anakna Winanji dangtu anak kula meureunan. Duh. Ula jadi hayang nyaho ieu naha bener eta teh anakna Winanji gitu. Prawira ngareret ka Ki Aruman anu diuk teu jauh di gigireunana. Duanana dariuk di tempat anu iuh dina luhureun jukut garing. Naha salira Ki Aruman bet sasauran kitu? Iya Jang Prawira. Ajina. Aje kukula bakal diriwayatkeun ngeuna andalakon hirup atawa riwayat hirup kula anu oge dumali jeung kahirupan hiji wanita anu ngaran Winanji gitu. Nukeur ngalobrol memang teu nyerahun. Upama Laswati teu kahaja bisa nganyahuankeun anu keur ngalobrol. Laswati memang teu langsung terus balik tapi terus nuturkeun ti kaanggangan kana lampahna Ki Aruman jeung Prawira. Anu saterusna ngintip anu keur ngalobrol dina balik rimbunan tatangkalan nu aya di sabudireun eta patempatan. Lageter hate Laswati waktu Ki Aruman nyabit-nyabit ngaranna sarta nyabit-nyabit ngaran Winanti anu memang sakanyaho Laswati mah eta ngaran teh ngaran indungna nurutkeun katerangan ti anu ngasuh Laswati. Saha eta Ki Aruman teh nya? Jelas, paingan bisa neruskan
naon pangna bisa neruskeun lampana oge tangtu Kang Prawira di tulungan ku eta Ki Aruman. Untung aing teu buru-buru balik. Jadi bisa nyaho heula kana obrolan antara Prawira jeung Ki Aruman. Saha Ki Aruman teh nya? Jadi panasaran hati aing. Ku nyabit-nyabit karan Winanti anu jadi indung aing sagala rupa deh. Laswati jadi panasaran. Beki museurkeun perhatianana kanu keur ngalobrol. Kadenge harita Ki Aruman cuma rita deui. Iye, riwayat mulai di Jang Prawira. Bahaya. Waktu gula masih kene jajaka. Silih pika cinta yang wanoja anu ngaran Winanti. Malah geus paheut pikeun hirup babarengan. Tapi nyagit dolandaran dunia mah muter. Dunia muter deui. Muter deui. Dah. Gogoda deh datang deui. Si Gurami bet nyenjen hati ka dua liti ka Winanti. Tapi Winanti nolak karena kacintanya. Ngejadikan si Gurami nyeri hati. Dan usah terusna ngalakukan tindakan licik. Dina hiji peting Winanti diculik rek dipaksa dikawin. Ngan kebenaran harita kula berterus rasa. Bisa nganyahuankan karena eta kejadian. Rek eureun heula Ki Aruman nyaritana. Paneuteupna anteng kahareup bangun anu keur nyawang ka tempat anggang. Salajengna kumaha Ki? Dah. Sadarusna kieu ye, kula nyadang dube ngabela jadi buah hate. Komo upama ngingetkeun hubungan antara kula jeung Winanti teh. Geus lir ibarat salaki jeung pamajikan. Terus jarang kula kalalanjonan deuing. Anu akhirnya waktu harita teh sabenerna Winanti teh geus ngandung bini turunan di kula jang euy. Namun antara Ki Aruman sareng ibu Winanti teh tacan nikah kitu. Kitu nu badak diomongkeun kalalanjonan ge oge. Tah penting eta teh kula kapaksa ngalawanan si Gurambi. Teu ngandarus jarang. Kula teu bisa kana ilmu silat dina waktu harita teh jang euy. Teu madak aneh upama kula teu bisa ngimbangan kakuatan si Gurambi. Anu sokomo bareng jeung si Ki Gobong Jawuk anu jadi guruna. Kula disiksa ku duaan. Anu saterusna dina kayaan tatu kacida beratna meh-mehan kula ngalayang jiwa. Waktu ditinggalkan ku si Gurambi jeung Ki Gobong Jawuk dah. Masih ngadeng, tete kadenge sorang ngajeritna wanita. Anu ngaran Winanti teh, tapi kula teu bisa kukumaha. Tapi nyakit tuh, dunia mah muter. Muter jang, oi. Kali dah ingat, dunia mah muter. Aku rade, anu ngeus dengarepkeun di hirup. Waktu sadar bet aya di jero pileuweungan, oi. Aya di jero imah panggung anu geus butut hateupna oge ku eurih dah. Diharapkan kula geus aya aki-aki cetuk huis. Nya diharita kula diangkat jadi muridna anu saterusna nepikeun kapulihna sehat deui. Sarta ngawaris ajen pangarti dina hal ilmu bela diri. Oh tapi pikiran jeung ieu hate kula sanajan geus walasan taun oge tetep we inget ka Winanti. Ah, waktu anu jadi guru ninggalkeun ieu alam pawenangan, harita kula nekajkeun pikeun lumampah dengan Winanti anu dipikat cinta ku kula. Tah kitu jujutan riwayat hirup kula Jajang Prawira. Kadenge sora Ki Aruman bangun semu anu dumareda. Prawira oge ngarasakeun kahudangna rasa kasedih Ki Aruman ras karena nasib anu karanapan dina waktu katukang. Abdi ngiring prihatin Ki Aruman. Janten upami kitu Malaswati teh atuh putra Ki Aruman. Nyurutkeun getaran batin kula mah
memang anak kura itu tejang euy. Upama si Gurambi anak ngan hiji-hijina saperti anu diomongkeun tadi ku kula. Yang dina waktuna dibawa secara paksa pikeun dikawin ku si Gurambi. Winanti geus ka kandungan, dina harti ngandung binih turunan di kula. Umur 2 bulan meureunan harita kandunganna teh. Duh, dugikeun ka kituna eta lalakon teki. Dupi Ki Aruman tos kantos patepang deui sareng Ibu Winanti. Numatak acan jang oi. Waktu keur lumampah ngadenge anu keur paloba-loba carita, kula teh terus ngintip. Waktu sidik geningan si Gurambi, kula jadi kahudang rasa penasaran hayang malas kanyeri ka si Gurambi. Sakalian hayang nanyakeun Winanti, tapi geus diusir geningan ku si Gurambi. Si kurang ajar teh dah. Dasar si sasagurudug si teteh. Aduh ampun, di mana tuh Winantinya ayeuna? Laswati anu ngabandungan kana guaran caritaan Ki Aruman sanajan bari jeung ngintip, tapi cukup jelas kadenge sakabeh guaran Ki Aruman. Beki ngageter hate Laswati dina waktu harita. Nah benar gitu ya, Ki Aruman teh bapak aing anu sabenerna. Kunaon ama Gurambi nerangkeun riwayat hirup aing anu sabenerna? Jelas ya hal kudu ditanyakeun ku diri aing ka ama Gurambi. Bener kudu ditanyakeun. Leuwih hade aya nama aing kudu buru-buru balik rek ditanyakeun ieu kenyataan teh anu sabenerna. Lamun bener kitu ama Gurambi, bener-bener kejem jeung jahat. Aing kudu ninggalkeun ieu patempatan. Penasaran, kudu ditanyakeun ka ama Gurambi ieu mah. Laswati terus indit lalaunan. Leumpangna bangun henteu ngaluarkeun suara. Karepna hayang menta katerangan anu pasti ti Gurambi ngeunaan riwayat hirupna anu sabenerna. Sanggeusna ngarasa cukup leureuh di barung jeung ngobrol, Ki Aruman terus ngajakan deui indit ka Prawira bikeun neruskeun lampah nuju ka tempat padumukanana salila ieu. Eleuh wargi Dahlia, tos teu nyekapan deui wae waktosna nya. Tos saep deui waktosna dinten ieu. Urang ngecakeun deui, urang tunda deui hanca jejer carios ikoncleng dinten ieu. Insyaallah enjing urang lajengkeun deui kumaha salajengna lalampahan Prawira, lalampahan Laswati oge nu sanes-sanesna. Dina si konseling wadal karenceng iya urang sakarik-sakarik wenya diguar. Atuh dinten iya masim kuring anu mancan tugas Bunda dan Mary undur pamit. Hatur nuhun pisan karena sadaya perhatosanana sareng kasatiana teras ngadangukeun dongeng Sunat Idahlia. Hapunten samudaya kakirangan sareng kalapatan sim kuring salami ngapi ngasuh iya dongeng Sunat Idahlia. Hapunten pisan anu kasuhun. Atuh sim kuring Bunda dan Mary pamit kasadayananya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng kantun permios. Panteng radio, panteng Dahlia. Enak-enak langgamnya Dahlia. Perungah, go-go-go-go, goyang. Wargi Dahlia, cag heula. Urang ecagen heula. Dugi ka dieu, dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios, si Koncleng. Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.